Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Qul a'udzu birabbil falaq. Pok caritakeun Muhammad kaula nyalindung ka pangeran nu murbeng balebat subuh. Min syarri ma khalaq. Tina kajahatan sanes-kara nu geus diyugakeun. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Jeung tina kajahatan peuting dina mangsa poek mongkleng. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Jeung tina kajahatan tukang niupan cangreud-cangreud tukang tenung. Wa min syarri hasidin idza hasad. Jeung tina kajahatan nu hasud nalika hasudna.